ah. Tong sok loba ngomong hileut peuteuy sia teh tuturkeun kudu ku aing. Anak motor atuh ah. Ya, kudu diduitan ya kena ojek mah sia teh mah aing. Ayo. Tutur Maneh heula. Aing meuni lipu ka aing dia nyebutkeun naon sia. Lain, leumpang wae teh urang teh suku teh rorombeheun coba lamun kana motor Tong mah. gancang teuing hileut peuteuy. Sok we pulang lah. Tadi mah nafsu wae. Sok sok sia teh loba bacot bisi dipangpengkeun ku aing do. Solokan. Beja ka Mang Edi, yuk. Bejakeun yuk. Aing mah teu Carekan sieun ku wae, Kang aing Edi mah. aing mah. Carekan wae. Bae ah, geus bunuh urang oge. Yuk, rek bebeja mah yuk, urang mah teu sieun. Paling maneh nu dicarekan sore teh. Eh, punten ibu-ibu. Punten ibu-ibu. Tah, itu punten, punten. Sia teh sorene ngomong wae. Si dilelepkeun paling sok mau. Diripu maneh mah urang Bae tuh tuh gerak jalan Neng, da tunggal poe. Aing jalan-jalan teh bari jajan, ieu mah bener we jalan-jalan teh jalan sih. Ke we tuh Jalan-jalan. Yuk jajan mah bayaran yang maneh saseubeurna ke barawa. Oke? Jangan marah-marah kamu teh, nanti cepat tua. Aduh, nuturkeun. Si kaburu kereta lewat di ah. Meni lila, maneh lempon teh nu keor. Punten, Bu. Lu mah nya. Kita kurang disebutkan hayam teh punten, Bu. Heeh atuh. Wadidaw. Sok buru. Sebenarnya Gimana ka mana aing kitu tadi Jadi imah nutur ieu, teh. hayu ka imah ieu we. Tujuan aing ka mana sih? Kalau bang ngomong neneng, gandeng mana teh? Tuh, geningan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sok atuh sok ka jero, wani teh. Tuh. Teh teh naon ge aya teu? Tuh aya. Teteh cenah teh ijah teh. Naon ari mana naon dirasa ih neneng. Si leut poteuy mah kitu wae ka abi teh ih. Nastrong wae geura ibu nya imah ih. Teteh, Mang Edi teh cenah kamari kan teu aya sawengi. Ajarkeun teh cenah jeung abi padahal mah ka dieu nya Mang Edi mah nya. Entong nya jeung si Sureneng jeung si leut peuteuy nya Oh, jeung gampang. ngalakeun ka Tuh, abi. cek ibu-ibu ge beneran sia. Oh, tah ih. Eh, meni gandeng atuh geus teh teh. Aduh, aduh, kan buka imah, aduh, aduh. Eh, garane budak keur sare teh meni riweuh pisan. Eh. Saha ieu teh? Euing golis-golis gede amat. Oh, oh, ih. Kan buka imah. Galo. Orang arek dipuji tadi Oh, mah, si eta. golis. Golis-golis gede amat galo. Bah Enol. Oh, Bah Enol nanya kawe galak. Ih, tinggal sieun. Tuh, tinggal Mana kamar teh gara-gara wae. Ah, hayu siap. Sieun.